Dua boga duit teh kakolot. Barang bere kakolot keur cager, lain keur gering sia teh. Lainna kolot teh keur cager, pangmeulikeun surabi atuh pangmeungpeung aya haneut-haneut, man geus kolot mah jeung cinteh mendok. Mulai mah kolot teh, mak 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 mak, tong ngabaso bisi nyeri beuteung. Disingsieunan kolot teh puguh nu nyeri beuteung teh dibere teh caina. Lain seuri sadengekeun ieu. Ari barang bere ka kolot teh keur cager puguh katereuy. Mak hayang daging, haik sok ayeuna mumpung cager. Ieu mah keur gering. Mak hayang abon, mong mama yang cager. Pararait. Abon beak ku incuna da ngarenong bedegong. Mak hayang jeruk, mong mama lambung. Mah cek dokter ulah nu hasem-hasem digali jeruk teh ku minantuna. Beak saparapat ku si eta. Tak ayeuna barang bere ka kolot teh keur cager. Umrohkeun ayeuna, hajikeun ayeuna, nu wukufna indung, nu wukufna bapa, nu sa'i indung, nu sa'i bapa, nu mabit bapa, nu mabit indung, puguh kalaksanakeun ningali Baitullah, Baitul Atiq, ningali Masjid Nabawi Syarif, init ka Masjid Kuba, init ka Syuhada Uhud. Tak kitu ngamekahkeun indung bapa mah ayeuna. Mangpang meungpeung keur cager. Geus gering mah boro-boro ka Mekah pan ka WC ge ditungtun. Sok barang bere teh ka kolot. Terus ka saha deui barang bere teh lamun boga milik boga rezeki? Ka mertua. Awas ya, kolot mertua. Palil walidaini indung bapa jeung mitoha teh teh. Ulah sok beda-beda antara ka kolot jeung ka mitoha. Teresep abdi mah dina bab rumah tangga kitu. Sok aya teh teh. Hajat ai dulur manehna mah bajuna ge seragam dulur manehna mah. Ai dulur salaki mah saepeun bahan. Sok karunya teh teh padahal salakina nu usaha teh. Hampuranya sok aya teh teh nu kitu. Lebaran ari ka indungna mah rantangna ge nu genep. Ditincak sanguna ge didedet-dedet anterkeun. Mempeng haneut keneh. Ari ka mitoha kerewedan. Pas ditingali teh angeunna teh kan gaji hungkul. Cek mitohana teh tong didaang bisi kolesterol. Sok aya wae nya jelema teh kitu ih resep aing mah da ih. Lihai awewena teh ih amit-amit aing. Jeung salakina teh nya sakitu awak badag kumis baplang tapi eleh ku pamajikan. Awak badag kumis baplang ari hate Hello Kitty. Ah. Nah, sok aya wae nya cenah kitu nya. Ih, aya wae teh teh dina bab rumah tangga teh. Ih, teresep aing mah da. Dulurna we na